Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa hazim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadi fal ajsad wa ala kubrihi fil kubur wa ala li wa sahbihi wa sallim amma ba'nu fa ya ayuhal hadirat ittaqullah wa ya ayuhal mustami'un ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'uddat lil muttaqin. Wa qala aydhan nafsin dha'iqatul maut. Wa qala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, al-fajiru ar-raji rahmatillah aqrabu ilallahi ta'ala min al-ibadil muqniti. Wa qala aydhan sumasimta fa innaka mayitun fahbub ma sihta fa innahu mufarrik wa'mal ma sihta fa innahu majzi'un bih. Puji sareng syukur sadayana urang limpah curahkeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab sadayana puji kagungan Allah. Moal bosan-bosan kanggo nyebatkeun sareng ngemutan. Puji kodim ala kodim, sok Allah muji kadirina nyalira. Puji kodim ala hadis, Allah sok muji ka makhlukna. Puji hadis ala kodim, wajib makhluk muji ka Allah. Anu kaopatna sok aya kadangkalana puji hadis kana hadis, sok muji makhluk kepada makhluk. Ngan anu kaopat teu pantes makhluk muji ka makhluk, lamun diakui makana saur dina ilmu akidah, lamun makhluk dipuji ku makhluk entong calik wae komo diaku ma, komo ngerasa resep jeung hatok ma, buru-buru saurna uih kendei lamun aya anu muji teh ngucapkeun langsung alhamdulillah. Aduh si ibu meni geulis, ibu cacukna meni sararae wae abi teh ya tong, langsung ucapkeun alhamdulillah. Aduh ibu enak mani gincong sena raraina kunaon, oh nganggo krim kawangi iklan deui, langsung alhamdulillah gitu. Lamun misalkan di aku komo ngarasa atau komo lamun tadi puji ngarasa amek paur bisi tigi celek karena sirik karena musrik. Ya, sirik teh pagawean, musrik jelemakna. Kahartos, dasadayana puji mah kagungan, segala puji itu hanya milik Allah. Entong diaku sadayana nanti. Tos eta mukodimah.
Bu, tolong dijawab dengan jujur. Siap? Nah. Tolong yang mendengarkan pengeras suara di luar. Hei, yang mendengarkan pengeras suara. Hei, mau kena sepeda? Anu keur nyekel jejer? Anu keur nyekel motor? Eh, nu di warung, nu keur ngopi? Anu di bumi, hei, nu ulang-ulang bari ningali kaluhur karena pengeras suara? Mohon didengarkan dan jawab dengan hati nurani. Tapi anu hadir di masjid, tolong dijawab dengan bersuara. Apabila ibu ada di rumah dan sekeluarga, tiba-tiba anak ibu atau suami ibu kuncung-kuncung datang di luar masuk ke rumah, tapi awakna, tapi seluruh tubuhna lamokot, bolokot, kuletak, cikumaha jod telenyeng we asup ka jero imah ari sampeana bolokot, celanana, kakina, bajuna, semuana pinuh kuletak, cik. Padahal eta rumah teh ngepel ku saha? Sama istri ya? Ari nyapu? Beberes? Sama istri? Atau tibalik istri sarare ieu teh? Nah, ci kira-kira kumaha? Geus beberes ngepel sabersih-bersihnya, jol torojol teh. Suami bolokot gulutak pinuh jadi ngotoran. Cik, apakah ibu mau diam saja atau bilang baik-baik? Lamun anu bener bager tage pamajikanna. Kumaha lamun nu gede amek? Bari molotot, bari nyepeng. Sapu. Teneula. Nah, nya. Abi teti isuk-isuk menang ngepel beberes, ieu galakang ngotoran di cik atuh. Nah, hartos. Bakal dicegat atau disuruh ibu bebersih dulu di luar? Cik, jawab Bu Agus sing jujur. Jawab Bu Hateng. Suruh bebersih di luar ya? Kamar udah ibu gua diganti spraynya. Nya? Bantalnya udah diganti semuanya. Pakai My Love. Naon deui? Syahrini, Luna Maya. Anu alus-alus. Eh, jol-tarajol teh. Jangankan suami anak. Lamokot sarua awakna. Ngeus nuluncatan di tengah sawah guling ngeus ngurek meureunnya. Horeuy jeung budakna, jol-tarajol asup ka kamar. Arek luncat kana spre eta, kana kasur. Cik, kira-kira ibu-ibu kumaha? Hah? Apakah diantep? Cik, jawab. Atawa ngagorowok bari nyintret? Geus pupuh ieu teh arek malam Jumaah. Teu ngarti wae. Meunang moe ieu teh, meunang ngaganti mahal ieu teh. Hartos. Nyu katilu, ibu di rumah tuh religius orangnya. Suami rajin sholat, istri rajin pengajian, religius semuanya. Nya, pakaian penuh dengan syar'i, tiungna syar'i, gamisna atau carogena nganggo sarung wae, nganggo gamis kopeah wae. Nya, nyariosna manekot haralus teh sararopan. Ayah bade ka mana? Bade ka mana ya? Henteu kitu. Nya? Ari mama bade ka mana? Sana enjing-enjing keneh tos rapi. Mau ke mana, Ma? Ini ya mau nganter anak sekolah. Sararopan. Tiba-tiba anak yang satu hormat. Penuh dengan akhlak. Anak yang kedua, anak yang ketiga. Eh, ieu mah aya anak yang terakhir. Si bungsu jol datang ka rumah, yang lain mah pada sari.
calana merecek bari soe-soe. Kaos disinglitkeun ka dieu bari aya tato di dieuna. Cak-cak gitu tah. Nya? Berjengkuluna teh eueuh leungit ka hujanan. Kapupus. Da tatona tato tina permen karet. Ngajalajar ka ieu. Rambutna anu dirancungkeun teh geuningan kitu, Bu. Bari kieu we dina lawang panto berundut. Ci kira-kira bakal kumaha ibu jeung bapana? Salat henteu dicitah ngaji hararese. Ci kira-kira kumaha? Bakal rido teu? Bakal diizinkeun untuk bersosialisasi di itu rumah eta budak? Bakal ngaracunan ka nu lain ka dulur-dulurna. Kahartos, minimal harus dikasih pelajaran. Kahartos ieu? Tak, sakitu we dulu contohna. Maksudna teh kieu, Ibu. Diajar mantek urang nguriling heula ye. Tolong, tadi semuanya yang contoh ke satu, contoh kedua, contoh ketiga, contoh nu kaopat. Dalam artian, hal yang baik apabila tiba-tiba ada yang buruk pasti otomatis hukum alam itu akan menolak. Urang ge sarua, Bu. Saur Allah dina Al-Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul, setiap anu boga nyawa pasti bakal maut. Saur orang tua dulu mah mulih ka jati, mulang ka asal. Tah maksudna kieu, apakah kita bakal diterima sama asal kita, dan kita bakal diterima atau tidak sama zat kita yang asal? Tergantung pribadi kita masing-masing. Contohna, mulai serius ya. Tadi udah sepakat tidak, mual. Kita juga sama. Setelah kita meninggal, mulih ka jati, mulang ka asal. Jat urang asalna tina Nur Muhammad. Terus dihirupan ku Allah, digerahkan ku Allah, dirahmatan ku Allah, direjekian ku Allah. Surah Allah, wa nafakhtu mir ruhi. Terus aku meniupkan ruhku, kata Allah. Hiduplah. Berarti zat kita dari Nur Muhammad. Lalu kita dihidupkan oleh Allah. Tah, yang jadi masalah, kita akan pulang ke sana, ke zat kita yang aslinya, yang awal. Apakah kita telah mengenal zat tersebut? Lamun mah tidak sesuai dengan zat yang awal, kita akan ditolak. Seperti ditolaknya suami masuk ke rumah karena pinuh awak kuku kotor. Seperti ditolak dan diusirnya anak karena tidak memiliki akhlakul karimah di keluarga. Ngerti? Seperti anak dimarahinnya di saat masuk ke kamar mau naik ke kasur karena penuh dengan kotoran. Kita juga sama. Di saat kita nanti kembali setelah meninggal ke zat kita yang asli, Nur Muhammad, dan kembali ke zat yang asal, apakah kita akan diterima atau tidak? Tergantung dari mulai sekarang. Apakah kita diterima dan disambut atau kita diusir? Kahartos ya? Berarti kita harus mengenal Nur Muhammad. Siapa itu Nur Muhammad? Kita harus mengenal Allah. Kahartos? Karena mulih ka jati, mulang ka asal, kita sempurna nanti tergantung kita sekarang di masa hidup. Sedikit. Di saat Nabi Adam, waktu bulan yang lalu saya pernah bahas, urang tambahkan. Nabi Adam dinikahkan sama ibu Hawa di surga, lalu harus memakai mas kawin yang paling dan sangat berharga. Bu, punten, di surga teh bu, lantai, bangunan, bahkan bukan cuma rumah, tapi komplek, tapi kota semuanya dibangun dari emas, intan, berlian. Bukan cuma gelang, bukan cuma gigi, bukan cuma anting, bu.
Di surga nanti rumah bahkan kotak, kotak semuanya dibangun dari emas, dari intan dan berlian. Kenapa Nabi Adam tidak memakai emas kawin dengan emas, intan, berlian? Justru Nabi Adam memakai emas kawin dengan membacakan sholawat. Berarti di surga emas, intan, berlian, apapun yang sangat berharga di dunia ini, semuanya tidak berharta dan tidak bernilai, tidak berharga. Justru di surga yang paling sangat berharga itu yang dipakai mas kawin oleh Nabi Adam. Sampai Allah berfirman, ya Adam, kenapa bisa seperti itu? Saur Nabi Adam, kumaha? Ya Rob, di saat aku memandang ke aras, aku melihat asmamu yang bersanding dengan asma Muhammad. Tak mungkin asma tersebut bersanding dengan asmamu yang mulia kalau dia tidak memiliki kemuliaan. Maka aku membacakan sholawat untuknya. Kahartos. Lamun mah eta teu berharga, tidak mungkin bisa dijadikan sebagai mas kawin. Kahartos. Apa kata Allah? Allah berfirman kepada Nabi Adam, ya Adam, laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam, apabila tidak karena Muhammad, aku tak akan menciptakan dirimu wahai Adam. Jadi jelas bahwa Nabi Adam ada dan tercipta itu gara-gara ada siapa? Muhammad. Ini harus tahu. Berarti kalau kita ingin kembali ke zat kita yang sempurna setelah kita meninggal, harus kenal asal mula kita dari mana. Kahartos. Kahartos. Makanya dalam hadis yang masyhur, soheh, 6 ulama muhaddisin, di Bukhari ada, di Muslim ada, Tirmidzi dan lain-lain, ada semuanya tercatat. Ini Bu, kan masuk ke surga itu bukan hasil naon, amal ibadah, lain. Apa kata Nabi Muhammad? Masuk ke surga itu dengan rahmat Allah. Rahmat Allah yang terbesar disimpan di mana? Di Nabi Muhammad. Apa kata Nabi Muhammad dalam hadis yang sahih? Ana rahmatun muhdatun. Aku adalah rahmat yang dihadiahkan untuk umat. Sehingga rahmatan lil alamin. Maka jaminannya begini Bu. Barang siapa orang yang membaca sholawat satu kali dalam hadis sahihnya, kepadaku, kata Nabi Muhammad, maka Allah akan memberinya rahmat 10. Apabila membaca sholawat 10 kali, Allah akan memberi rahmat kepadanya 100. Apabila membaca sholawat kepada kanjeng Nabi, ya, kepadaku, kata Nabi, 100, maka Allah akan memberinya rahmat 1000. Apabila membaca sholawat 1000 kali, apa kata Nabi? Tidak ada balasan baginya, wajib untuk masuk ke dalam sur. Punten. Diperjelas biar kita mengerti. Jangan sampai kita justru membenci. Teresep. Apabila sudah mengerti asal-usul kita dari mana, inti pusat penciptaan makhluk semesta ini, termasuk kita, mual mungkin teresep karena sholawat. Mual mungkin bakal ngewakan umuludan. Sebab seluruh sumber makhluk hidup termasuk kita dari dia. Laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam. Apabila tidak gara-garanya, aku tak akan menciptakan Adam. Kata Allah seperti ini. Adam diciptakan, menikah, lalu turun-turun sampai kepada kita. Adam aja alaihissalam sebagai pusat inti, bapaknya seluruh Bani Adam, itu diciptakan dari Nur Muhammad. Apalagi kita juga sama. Maka cilaka di saat kita kembali nanti, di saat setelah meninggal tak mengenal dengan sosok terciptanya semesta ini, termasuk kita semuanya. Lamun tak mengenal, tidak pernah tahu seperti apa kebesarannya, keagungannya, sampai Allah sendiri memuji,
La'an khuluqin azim. Makhluk yang Allah ciptakan yang diberikan gelar azim sama dengan Allah, gelar yang dimuliakan. Ya ke hartos, kurang serius lah ya. Naon sababna? Mau enggak di saat kita kembali dan meninggal, ternyata kita ditolak. Dialungkeun ku Allah kana tangkal caung, dialungkeun kana got, dialungkeun kana sisi jalan, dialungkeun ka walungan, dialungkeun kana tangkal awi, dialungkeun kana pot nu aya di hareupeun imah, daek teu? Serius ya? Ibu-ibu dialungkeun dibalikeun deui kana pot anu aya di depan rumah. Suamina kawin deui, ningali unggal poe, tersiksa atau tidak? Hegmas kawina teh meunang nyokot tina geulang pamajikanana. Dapat sirupna teh da mulian wae emas. Ditumpuk-tumpuk emas sakieu, cincin kabeh naramo dipinuhan, kongkorong bararadag pas maot dikumpulkeun ku salakina dipake mas kawin kawin deui. Cicin di hareupeun imah teh da dina pot. Ningali unggal poe. Eleh ta kongkorong aing. Geulang aing. Da ceurik unggal poe. Stres teu? Oh, arek ngeliat mas wae mah. So. Sarua bapak-bapak oge, yo dengekeun bapak-bapak. Nu ngaharuleng. Yo, kupingkeun. Usaha digawe bebeakan gaji pasikeun ka bojo. Meuli motor, meuli mobil, nyieun imah, meuli tanah diritu ti dieu. Jol geletuk we salakina teh maot. Kawin deui pamajikanana. Ditolak di ditu. Cicing dina hareupeun jalela kieu hareupeun imah. Pamajikanana kawin deui. Bebeakan eta di alam dunya keur nyenangkeun pamajikan. Nari ayeuna kalah dipake senang-senang jeung salaki anyar. Salakina ieu ngadara rengetkeun teu teh. Oh. Serius ya? Kita serius yang ngajina sekarang. Hartos bu, mulih kajati. Anu kaduana mulih kajati mulang ka asal. Ngan mulih kajati tak acan tamat. Banyak ini penjelasannya yang sangat panjang. Eta baru sepersekian persen tentang membahas tentang Nur Muhammad. Belum membahas tentang Allah yang menciptakan. Al-Khaliq. Al-Malik. Yang menciptakan. Nah, hartos ya. Supaya tidak panjang melebar. Karena tadi sudah ada surat tembusan. Dari Ketua Majelis Taklim. Tolong jangan lama-lama ya. Tolong disiplin, katanya profesionalisme harus dijunjung tinggi. Jam 5, teng, beres. Kato. Udah panjang jam pendek, oke, anggar sakitu. Kahartos ya bu? Atau kahartos, atau saya orang bubar lah. Tukuru jam 5, wae. Oh, atos ya. Lanjutkan orang ulang ke asal. Mohon didengarkan baik-baik siapapun yang mendengar pengarah suara ini. Kita akan meninggal sempurna sesuai apa yang dikatakan orang tua. Mulih ka jati mulang ka asal. Cik ari asal urang tina naon? Tina taneuh. Ari taneuh ayana di handap atawa di luhur? Di handap serius. Didampal kurang, dianggap-anggap bumi kurang, dari pepelakan kurang, jadi tatanen, jadi tempat berutiar kaditukah dia. Berarti sifat kita sebagai manusia, karena asal tina tanuh, kade tongpoho kana lemah wadi, tongpoho kana purwadaksi, tanuh madihanap lain diluhur. Kan lo baje lemah. Diciptakan tina tanah asalna. Nah ari karakterna karakter langit. Jumawa asa aing gede hulu. Cilaka. Hayang diaku, hayang dihormat, hayang dihargai. Cilaka. Wajar lamun geus maot engke
ditolak ku bumi. Naon sababna? Bukan habitatnya selama hidup di dunia, bukan karakter bumi. Kahartos bu. Hanap asor DPDP menghidupkan nancepkeun ieu bereng jadi bikin buah. Bikin rumah, bikin komplek jalan semuanya. Manusia hidup mengayomi. Makana tong boborah engke bumi nolak keur hirup nage bakal pinuh kalieur ku masalah anu teu kaharti ku akal. Lieur we hirupna teh duit ku duitna loba lieur. Salaki sukses duitna loba da jabatanana naik terus. Lieur da semakin tinggi jabatan, semakin banyak duit, selera akan berubah. Apa yang akan diperbaiki? Apabila suami besar, tunjangan besar, pangkat besar, yang akan diperbaiki pertama mobil jadi bagus. Setelah mobil bagus, rumah akan diperbagus, betul. Motor akan diperbagus. Apalagi yang akan dievaluasi oleh suaminya? Pamajikan bakal dievaluasi. Lain standar aing geuningan ayeuna mah. Wajar lamun nyanggung deui. Arek ngadoakeun salaki sukses jeung beunghar loba duit. Lamun ngarti kana hakikat ieu bakal cadu ngadoakeun salaki sena sukses. Geuning loba duit teh kalah kabeuki loba kulin. Pergaulanana berubah. Anu tadina sakomplek di pos paling jadi pindah ka Bandung. Jadi apal kape anu, jadi apal Braga, jadi apal kape rumput. Nah, sana start apalnya apal atuh kudu gaul. Sok kartos. Keur biasa-biasa mah ulin ge ka jelekong, paling ge nguseup di hareup. Kieu weh. Coba lamun loba duit, moal di dieu ulinna oge, nguseupna oge di Braga. Oh, naon deui ari di Braga nguseupna? Hayang lebih muda, lebih pararungkeur, lebih garuris daripada nu araya di dieu. Arek ngaduakeun salaki loba duit. Hah? Tas ya maroal kitu aya nu bingung cenah. Hari teu ngadoakeun butuh cenah duit. Hari heueuh cenah doakeun sareng beunghar bakal kitu. Serius eta jawab ku hati nurani. Arek ngadoakeun salaki loba duit jeung pangkatna luhur. Hah? Da loba duit mah setiap aya reunian SMP hadir, reunian SMA hadir, reunian kampus hadir loba duit. Dompet kanel bari jeung koran unggul baheula mah. Meka tinggali kanel. Kan ATM anu araripis, tinggal gesek-gesek moal mobil. Sok. Sok lamun teu boga mobil reunian kumaha cicing di mah. Aman, Bu. Arek ngadoakeun salaki sukses urang. Hah? Eh serius ya? Coba dipikirkan dengan logika yang benar-benar jernih. Ngadoakeun sing solehna, moal soleh ari sadu ngaji mah. Nya kudu dipiwara ngaji. Sakalian ngaji nyalah-nyalahkeun batur. Sok. Da beda jeung dirina sorangan. Cilaka. Teu cukup ku ngaji. Tos, jangan melebar. Bu. Tahu karakter bumi kan? Taneuh, taneuh itu memiliki 4 unsur. Aya cair dina taneuh aya? Aya angin dina taneuh aya? Naon jeung aya di mana? Juga tukang hitut wae. Pamit teh uninga tuh ka ditu, ka Gunung Kamojang. Aya gas eta tina jero bumi ditampung disalurkeun jadi LPG. Ada angin ada api ada api. Di mana api? Eta geuningan Semeru ngaluarkeun seuneu. Nya, aya naon deui? Aya naon deui 4 unsur pokona mah. Nya. Cai, angin, seuneu, naon deui? Acari we lah seusingnya. Aya 4 unsur. Nya, pokona mah kieu, Bu. Apabila hanya didominasi oleh satu faktor, api, nafsu, emosi, lamun misalkan diri kita didominasi ku nafsu, seutik-seutik nafsu, seutik-seutik ngamak, punungan, ekulikan, amak-amakan, weh,
tengah maksa etika budak yang kasalah kita jeding we liur sirah nate Allah nupi amakeun asa hawe dicarekan digoreng anu teu nurut dicarekan lamun nurut dipuji bebeakan cilakah hirup jalma nu kitu patut tidak seimbang karakternya harus seimbang bukan tidak boleh punya nafsu dalam nafsu nalengit mah bakal jiga nu gelo teresep duit teresep awewe jadi sagelis apapun pamajikan moal ditoel-toel acan lamun nafsuna geus dicabut ibu ge sarua nafsuna geus dicabut eksagel eksa asep kumaha salaki Sahrul Gunawan kahareupkeun ah naon beda jeung senal capit sahrukan sampurkeun naon saruana jeung mutu eueuh nafsu kudu seimbang lamun nafsu seutik-seutik ngamuk darah tinggi ah ngambek pokokna mah lamun aya masalahna naon wayah tong kaget lamun anu kitu sok setruk hirupna daek setruk bu mau setruk tidak sok turutan nafsu minimal nyeri sirah wae sok liur wae jeung liur hirupna teh ah, aduh sana abi migrain wae berarti sok amak heueuh teh sok kitu liur wae jeung liur sok harus seimbang lamun mendominasi api dalam diri kita itu membakar menghanguskan bu sok kuseuna ngabeak kabeh ka duru lamun bu kuseuna teh ku air keum kakerem lalaku cicingeun we aya kumaheun cicing aya sampah dianteu budak morocot teu diomehan anteu lehoan cina teu dimalian anteu cicing mati suasana ku lamun mendominasi seperti itu lamun mendominasi angin teu daek cicing unggal aya pasar tongeng kabeh dipapai pas di pasar tongeng borma dipapai mall kabeh setiap aya nu anyar dipapai aya warung makan kabungal nu anyar rame aya ramen di ditu aya baso di ditu abring-abringan karitu ka dieu tepikeun ka budak teu ka urus salaki tukang ting dahar di mana ancur ka hartos bu ini mah sedikit aja untuk mengingatkan dalam kehidupan sehari-hari jadi begini bu itulah sifat tanah memiliki empat unsur jadi salah apabila mengaku iblis bahwa dirinya lebih mulia daripada tanah cuma satu dia mah seuna lamun awa oksigen wal hurung tahartos arek hirupna dina naon dina tatangkalan dina naon da kabehanana ge tatangkalan hirupna asal mulana dina cai eta aya cicingna dina unsur tanah makanan mulia tapi cilakana jalma mulia unsur asalna tina taneuh tapi sok ngabubulung sifat iblis adihung gede hulu ngarasa aing leuwih pangpinterna leuwih luhur leuwih loba duitna leuwih loba mobilna leuwih loba taneuhna leuwih loba pamajikanana aya heh leuwih we leuwih dibaturna asa pangpinterna ngaji asa pangbisana kabatur nyalah-nyalahkeun ngagogoreng kabatur pedah dirina bisa ngaji mun bisa ngaji ge moal ngagogoreng batur kahartos teu setuju tidak kalau betul dirinya bisa ngaji moal ngagogoreng batur moal salahkeun batur mun bener bisa ngaji makana abdi mah sepakat apabila ada orang yang mengaku ustad atau ulama kiai sekalipun tapi ngaku goreng kabatur mitnah kabatur itu lain ustad lain ulama lain kiai tapi provokator penjahat agama begitu komo nu teu ngarti kana agama ngabahas tentang agama silakan termasuk abi ieu mah lain mamatahan kita sama-sama belajar untuk tazkiratul nafsi memperingati diri sendiri nyebar di kupingkeun heuh
Untuk piraku dari tertarik suara teh. Serius? Ngertos bu? Jadi inna lillahi wa inna ilaihi roh. Kita semuanya berasal dari Allah. Wa ilaihi, dan kepada Allah rojiun kita kembali. Akankah kita diterima sama Allah sedangkan kita tidak sesuai apa yang dikehendaki Allah? Kehartos, kehartos bu. Supaya kita kembali kepada Allah, Allah mengutus para nabi dan rasul. Para nabi dan rasul diberikan jalan kembali supaya kembali dan diterima. Tapi lamun menolak ajaran nabi jeung rasulna dirompak, ditolak, wayahna. Entong nyebutkeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngaji wae kedul, salat wae hararese, sok jeung tatangga bermusuhan, jeung dulur pasea, kahartos. Mul innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saur orang tua zaman baheula mah kieu. Kade bisi poho kana purwa daksi. Ari purwa mimiti, ari daksi tungtung akhir. Awal kita dari mana asal? Tadi di awal sudah dibahas. Awalnya kita dari Nur Muhammad. Lalu Allah menghidupkan. Wa nafakhtu min ruhi. Dihirupkan ku Allah. Asalna diciptakeun tina ta. Eta purwa urang, ari daksi urang, nanti kembali kita. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akankah kita diterima kembali oleh bumi? Dan akankah kita diterima oleh zat? Tergantung kita. Sudahkah? Nah, gitu. Kita melaksanakan seperti karakter bumi, tidak memakai karakter langit. Wah, aing pang gedena imah di dieu. Kitu tamulak cangkeng mah gedena susu kieu tah. Wah, wah. Salatna ge embung jeung batur kieu di dieu, yeuh. Beda jeung batur. Kagok cenah kieu. Bang beunghar. Anger. Kahartos. Kahartos. Bade ieu pasaya wae jeung dulur. Bade ieu ngarasa paling bener. Bade ieu sok nyalah-nyalahkeun ka batur. Kitu. Entong di aku. Ka ibu teh jol sumping tatangi teh, ibu, abi bade nitip emas. Abi teh bade uih heula cenah ka kampung di bumi sok paur. Eta beulit teh ku galalede, cenah sakali nyokot teh 5 gram beurit teh. Berita ayeuna maresepkeun kana emas teh nya. Aduh seneng mangga uyos nitip mah sabaraha? Setengah kilo atoh teu? Nah teu atoh setengah kilo. Nu batur. Torojol deui tatangga. Bu, abi bade nitip itu kalerasan sanapun biang teh. Abi teu da mah. Iya nitip kunci, mangga senang badai lebet ma ibu, badai ieu mah senang mangga. Hek 7 lantai. Lantai ketujuh, nah kolam renang. Jika di Hotel Mulia di Jakarta pangluhurna teh kolam renang. Nah apal kantos. Kio-kio oge. Saminggu didinya. Dulu makan bos, Bu. Ya. Tos. Atoh teu kunci mobilna pabalata, pavilio, kolam renang dan lain-lain, atoh teh. Nah, teu atoh. Nu batur. Torojol deui tatangga, ibu, ieu cenah kunci mobil, ieu teh keging hadiah kamari teh. Ieu teh saurna teh panguasna teh 5 miliar. Ngan kalaresan da biseueur ieu mobilna, mangga we nitip di bumi ibu bade diangit, atoh teu. Nah hati atau 5 miliar bu nu batur. Ari anu di bumi ayeuna teh nu saha kitu? Ai bumi nu saha eta?
nu batur, nah dikukut keneh tadi pasikeun ka batur. Sadayana ge titipan. Ti saha eta teh? Ti Allah. Makana moal gerih, moal panas tarang sirah. Lamun batur sibuk ngabararangul, ngabaragi duit, ah teu sibuk naon da harta-harta Allah. Sugan kitu aya nu maot 7 lantai dibawa ka jero kuburan. Mobil, motor, emas aya teu? Aya oge digaralian deui, ieu mah dicarokotan deui emas teh. Bu, jika tukang parkir kurang dipasihan rejeki nya syukur alhamdulillah. Atuh teu nya alhamdulillah we deui dibere keneh hirup keneh. So. Sabar. Makana teu pernah anu ngaji jeung ngarti mah moal di aku. Anu paling sieun mah kieu Hanas menang nabung mang puluh-puluh taun. Ngabangun di dieu di RT 6. Di RT 7 ngabangun deui. Di RT 5 ngabangun deui. Di seberang jalan meuli tanah aya geletuk teh maot. Teu dibawa ka alam kubur. Nya. Eh, salaki. Meunang ngumpul-ngumpul eta emas. Kan gaji teh dibalikeun kana emas, nya. Cicil mobil. Jag-jag keneh. Cik, duit loba, mobil aya, imah loba, tanah lega. Cik, kira-kira kawin deui moal salaki. Lepeh ye. Serius ye. Naros. Kahartos. Atuh tong kitu heuh lamun hirup diatur ku urang mah da bieu ge emung 70 taun hayang 1000 taun hirup teh. Bunghar. Gitu. Tapi kan aya nu ngatur kullu nafsin dha'iqatul. Semua makhluk mah urang manusia bakal maut. Jadi maksudna kumaha? Bukan tidak boleh kaya, bukan tidak boleh banyak harta, banyak duit, tapi pakailah yang Allah berikan karunia itu untuk dipakai kepada hal yang Allah ridhoi. Kahartos? Kahartos? Husna rek kawin paduli teh teuing da urusanana. Da eta mah atuh cenah kumaha engke di surga di akhirat bakal pasea okeun kumaha engke we lah. Eta mah. Tapi nu penting mah cenah ibu mah engke mah jadi ratu na. Anu kadua di bawahanana. Asal kitu lin. Husna mah sieun dikuasai harta moal beak di surga mah. Imah lantai jalan kabehan negatina emas inten deung berlian. So, jadi ratu mah ibu mah di ditu. Gitu. Tos lah. Jadi anger we nah teu nama anger we da teu rido sudah. Heuh kan bae tuh kumaha deui. Nya. Tong nyiksa malaikat tuh. Gusti sume abdi teh saleh tentong nyanung deui ari salakina ngadoa Gusti abdi teh beunghar mun hayang nyanung deui kok da malaikat bingung mana heula nu diijabah. Duh sadaya teh pamajikanana sadaya salakina papalik kan ngalamun malaikat teh cicing di sawah jangureun kieu. Aduh aing di komplek Pondok Giri Harja kadang kararieus. So jika tukang es jeung tukang bajigur. Tukang es hayang halodo ngadoan teh Gusti atuh halodo sudah. Ecek tukang bajigur. Hayang hujan. Bingung malaikat. Kieu we di gunung. Duh Gusti ku basa eta. Mal bingungkeun we lah urusan karitu. Kumaha alohnya? Kahartos Bu. Kahartos. Kita majalani saja nya hidup ini manfaatkan semaksimal mungkin untuk mencari ridho Allah. Ibu-ibu mah teu kurang lamun ngaos nah diangge mah dina sadidinten bakal pinuh ku amaliah total 24 jam teh ibadah. 24 jam teh Bu diitang ibadah ngarti kana bab ilmu nama kahartos niat taat khidmat patuh kacaroge timimiti khidmat eta niat kitu tos setiap
menit, setiap jam, setiap hari 24 jam nonstop akan terhitung jadi nilai ibadah. Ibu udah niat belum? Khidmat jeng patuh kacaroge. Neangan makanan oge. Hoyong. Pengumuman-pengumuman kepada duda yang susah untuk menikah, di sini ada janda. Berapa orang di sini teh? Hiji, dua, tilu, ayah sama hiji deh. Cung anu hoyong jadi janda. Nah. Hayang ABG moal daek ABG. Aduh. Kayaknya urang pangneanganteun. Hayang seueur tong pilih-pilih. Tolong Bu, suami ibu-ibu yang ada di sini, suaminya jangan diajak main ke sebelah sana. Ada Ibu Joko, Ibu Joko kade amankan suaminya Mas Joko tah. Kade. Kade anu resep ulin. Kade. Talingakeun salakina anu resep gaple, resep premi jeung museup. Bisi niat bisi ulin ka dieu ka karana. Amankan. Tos. Hayang sugan teh tuh hayang kawin deui. Urang doakeun ku sadayana. Tapi entong salaki nu aya di dieu nya. Moal nu jararau we. Tapi teu boga pamajikan. Ya. Tapi angel loba cenah hayang nu beunghar. Ah, pokona mah dibere we lah. Ya. Oh gitu. Eleh kabeh ibu-ibu nu aya di dieu. Ih. Seueur nu hayang. Mane kapedean kitu. Da abi mah teu hayang. Eta loba nu hayang buah-buah Pa RW nya. Curiga. Orang mana eta RW di dieu? Kenah ken bae alhamdulillah. Kade talingakeun bisi ka warung mana wae. Pas datang tong kusalaki di ladanganannya. Kunu. Tos ah, hapunten kasuhun anu sadayana. Pamugi urang sadayana dipasihan taufik sareng hidayah sahingga urang dipasihan ku Allah rahmat. Sehingga urang dina nalika ayeuna hirup di alam dunya pinuh ku rahmat sareng magfirah Allah. Tur atuh dina nalika ngantunkeun urang dina nalika sakartul maut teu liren-liren bahkan teu kirang-kirang urang terus disebrot dikucuran ku rahmat sareng magfirah Allah. Saatosna ngantunkeun urang salamina sing aya dina rahmat tetep magfirah Allah. Sing mulih ka jati mulang ka anu sampurna ngan eta teh pamohalan. Lamun urang teu apal kana diri makana saur Nabi sis lain hadis Nabi man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sing saha jalma nu apal kana dirina pasti bakal apal ka pangeran, pasti dia akan mengenal akan Tuhan. Tadi tos dibahas di awal asal mula urang tanah sareng zat Nur Muhammad sareng Allah nya. Wa man arafa rabbahu faqad jahilan. Barang siapa orang yang sudah mengenal kepada Tuhan, dia tidak akan pernah mengaku dirinya pintar, tidak akan pernah merasa dirinya bisa. Faqad jahilan, dia akan merasa tetap dirinya bodoh, teu bisa nanaon, teu apal nanaon. Da semuana juga dikersakeun kersaning hiang widi ceuk Allah, ceuk karuhun baheula. Dikersakeun we ku Allah. Dikersakeun bisa hirup, dikersakeun bisa gerak, dibersakeun sadayana dikersakeun ku Allah. Moal aya nu aku. Jadi bohong jalma anu bisa ngaji kalakah ngaku goreng ka batur, ngaku pinter. Moal. Moal.
moal. Terpercaya nu bisa ngaji, ngarasa leuwih jago leuwih hebat tibatan batur. Ngagoreng batur, pedah dihanapkeun ka ilmuanna. Moal, moal mungkin kitu jalma anu apal ilmu jeung apal ka Allah. Kok seneng ngakuna ustad atawa ustazah tapi ngagoreng ka batur? Eta mah aakuanna ustadna. Kahartos. Setuju? Aakuanna ustazahna nu kitu mah. Pastuna sadada guru ngaji ah lain. Eueuh urusan. Ngan dina keterangan kitu. Lamun apal ka dirina pasti bakal Allah apal. Lamun geus pangih jeung Allah apal. Hakikatna Allah teh kieu bakal ngaku bodo. Ngaku hina we dirina. Kahartos ku. Nah, mudah-mudahan atuh urang di awal jadi ka akhir pamugi ieu sing jadi sababiah riungan pangrasan urang sadayana.